utana oge dibubarkeun, rek digawe neangan duit sulit, da tempat gawe nage bangkar gulung tikar, edan geus kieu mah lain kalah kakuat imun tapi kalah getih nu naek kana hulu, rungkan deui wae ari pangabutuh. Gabut itu manusiawi, tapi lamun gabut na ka aing sayang na kasih itu, eta mah manusia babi ngarana parabjurig nu kitu mah. Di satu sisi harus kuat imun tubuh, tapi rek meuli dahareun ge hese da tukang dagangna diobrak-abrik. Rek hiburan susah, dadang dutana oge dibubarkeun. Rek digawe neangan duit sulit, da tempat gawe nage bangkar gulung tikar. Edan geus kieu mah lain kalah kakuat imun tapi kalah getih nu naek kana hulu. Rungkan deui wae ari pangabutuh loba duit eueuh. Jaba Bang Emok rabul nagihan, geus kieu mah sigana aing kudu ngajual laut sabeulahnya.